Aduh, aing. Ternyata olahraga itu capek, budak. Kunaon, Mang Kiai? Geus olahraga aing geus lari sia teh. Ukur mulas nya. Sabaraha kali kamu? Ya, anjing. Goblok bau di sepatu. Bau. Geus olahraga aing, geus jogging. Hah? Tiap kulit aing jogging. Anjir, hebat ya namanya. Yang mana ngojek cepet tuh. Ah, semua nyambung jeung sia mah goblok teh sia mah. Yo, Mang Jack udah gojek geus jadi gojek mah. Gede gede gede. Yo aing teh geus lari sia teh. Tong ngomong rongsok, rongsok, rongsok. Sekarang Rongsok. Mang, ayo rongsok. Wah, teu boga cuk. Siap boga rongsok? Hah? Eh, Boga panci, panci, panci. Yo, eta mah tukang rongsok. Padahal aing nanyakeun bieu sia boga rongsok teh jualeun tah. Hah? Eh? Ya, geus burit. Cenah. Eueuh cuk, eueuh teu boga.